Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamirsa, wilujeng tepang sareng simkuring Nanda Aprilianti dina acara wacana. Warta acara ayeuna. Warta anu baris kapidangkeun munggaran nyaeta tatahar siswa-siswi ing hareupan OSN Ekonomi. Di SMA Negeri Hiji Majalaya, Kecamatan Solokan Jeruk, Kabupaten Bandung, siswa-siswi SMA Negeri Hiji Majalaya keur nyiapkeun tatahar pikeun OSN di tingkat kabupaten. Pamirsa nyanggakeun hasil liputanna. Numutkeun salah sahiji guru anu sangkut pautna jeung OSN nyaeta Bapak Ahmad Rusdiana ngayakeun latihan-latihan dina unggal poe Kamis. Jeung marosoal latihan pikeun siswa-siswi anu asup OSN Ekonomi bisa diajar di imah. Bapak Ahmad Rusdiana dina OSN tahun ayeuna hayang ngawakil OSN Ekonomi teh asup ka 5 besar. Langkung saya nama janten juara. Warahmatullahi wabarakatuh. Pastapun amalina Hermi Samutakin dina acara wacana warta acara ayeuna simkuring ngagaduhan narasumber ngeunaan OSN Ekonomi di SMA Negeri Hiji Majalaya nyaeta Bapak Ahmad Rusdiana. Wilujeng siang, Pak. Punten ngawargo-wargona simkuring bade tumares ngeunaan OSN Ekonomi program naon wae anu Bapak siapkeun kanggo siswa atau siswi OSN. Program kanggo OSN Ekonomi kumargi waktosna teh rada lami di sasi Maret kusim kuring soson-soson kamurang kali teh bade ngalaksanakeun program OSN Ekonomi teh salain tina diajar ka individuna masing-masing kantos aya program anu kedah didugikeun ku simkuring kamurang kali peserta OSN Ekonomi. Numutkeun kanu jadwal dina sasi Maret. Murang kali teh ku abdi tina programna tiap dinten Kamis simkuring sareng murang kali ngajalankeun program anu tos dinamel ku simkuring ka murang kali nyaeta ngerjakeun soal-soal pelatihan kanggo OSN. Selain teh eta oge murang kali ditugaskeun ku simkuring kanggo milarian materi-materi anu aya dina internet. Naha SMA Negeri Hiji Majalaya ngiringan OSN. Kunaon SMA Hiji Majalaya teh ngiringan OSN kumargi dia program di pamarentahna di pemerintah Jawa Barat. Yen urang teh peserta OSN Ekonomi di SMA Hiji teh diwajibkeun ngiringan. Sanes ekonomi hukum sadeana mata pelajaran teh kedah uludiung dina perlombaan OSN khususnya Jawa Barat. Naon harapan Bapak kanggo OSN Ekonomi tahun ayeuna? Harapan nama temuluk-muluk simkuring kahoyongkeun urang kali di SMA Hiji Majalaya teh aya perwakilan kanggo tingkat nasional. Kumargi dievaluasi di tahun-tahun ka tahun prestasi murang kali di bidang OSN Ekonomi teh masih jauh tina harapan. Jauh tina harapan teh peringkatna masih kene ka 13 sa Jawa Barat. Simkuring mah kamurang kali nekenkeun lebat 5 besar getos nuhun gitunya langkung bingahna simkuring regreg reueus aya anu ngiringan peserta OSN Ekonomi di SMA Hiji Majalaya. Tah saena mah panginten kedahna mah juara peserta nasional panginten.
Saha wae pan nu kapilih dina OSN ekonomi tahun ayeuna? Nah, saha wae teh jadi ku simkuring teh diseleksi di IPS hiji dugi ka IPS 4 kelas 10 kelas 11. Nah diseleksi salami 2 minggon dina 2 minggu teh 2 kali pertemuan gitunya aya ujianana. Nah anu dicanak mungkin nah dina tilu teh saha bae anu kacanak teh di 11 IPS 1, IPS 2, 11 IPS 2, 11 IPS 3. Nah, namina anu kahiji mah Egar di IPS 1, IPS 2 na Fatia, IPS 3 na aya Yusuf. Nanti SMA hiji Majalaya mah. Maka diselenggarakan di mana OSN ekonomi teh? Nah, kanggo penyelenggaraanana panitia atau napi tuan rumahna saacan aya bawara di pusat ari biasa nama di SMA Negeri Hiji Margahayu biasa. Nah, mungkin we aya parobihan biasa di Balena tahun kamari mah tuan rumah teh di SMA Hiji Majalaya. Kemungkinan mah biasa wae di SMA Negeri Hiji Margahayu. Tapi bawaran pastina keputusan pastinya tak akan aya walaran di pihak provinsi atau nanti di panitia OSN ekonomi. Kira-kira irah apa dilaksanakannya? Nah dilaksanakannya di sasi Maret gitu, di Februari, akhir Februari dugi ka Maret. Kumaha kaayaan OSN ekonomi di SMA Negeri Hiji Majalaya? Nah, kaayaanana pangintennya itu simkuring teh salaku pembimbing OSN ekonomi anu aya di SMA Negeri Hiji Majalaya teh kaayaanana teh maksudna sanes tuan rumah. Nah margi eta kaayaan anu dilaksanakeun kumurahan kali ini teh panginten kaayaanna siap antawis siap teh siap sareng lahir sareng batinna gitu. Mentalna kedah siap. Nah gitu ngalaksanakeun perlombaan OSN Jawa Barat. Atur nuhun Pak kana informasina. Nu sakitu informasi di lapangan simkuring Amalina Hoirunisa Mutakin dina acara wacana warta acara ayeuna. Nurutkeun salah sahiji siswa-siswi anu rek nyingharepan OSN ekonomi di SMA Negeri Hiji Majalaya nyaeta Egar Surya. Dina OSN ekonomi teh aya sababaraha tatahar anu diterapkeun ku Egar nyaeta ku latihan soal doa, ikhtiar, jeung tawakal. Kumaha persiapan yang ngasih harapan ekonomi. Bismillahirrahmanirrahim. Simkuring nyiapkeun kanggo prak-prakana turut serta dina WSK ekonomi seurha. Anu kahiji nyaeta simkuring nyiapkeun mental, nyiapkeun kasiapan diri simkuring pribadi kanggo nyinghareupeun eta pelaksanaan pasanggiri. Sabab di mana orang melaksanakan eta WSK, orang secara teka aja secara tidak langsung tos nyenak nama ngaran sekolah. Otomatis orang kudu ngabingahkeun, kudu ngabanggakeun ulah dupikeun ka isinkeun. Simkuring dina nyiapkeun eta OSK, simkuring pribadi nggunakeun prinsip duit. Prinsip duit teh nyaeta doa, ikhtiar, tawakal. Nah, kuring nyebut karena duit, sabab ieu OSK na OSK ekonomi. Ekonomi hubunganna jeung duit seperti itu. Tah, simkuring teh salianti eta ti pangarsa pun guru khusus ti pun guru pangarsa di bidang ekonomi nyiapkan oke program di mana orang satu acan hari prak-prakana hari orang disediakan oke bimbingan saunggal saminggon sekali. Jadi untuk closing dilepaskan ke orang selaku pemilon, tapi pun guru ikut turut serta ikut ngebantos dina latihan-latihanana berupa saminggon sekali sok aya bimbingan. Nah, selain bimbingan si abdinya simkuring pamilon oge nu sareng sanesna sarakan simkuring di bumi tetap kudu baca-baca minimal sadinten materi nu kamari
Terus sabaraha menit ngaluangkeun jeung macam materi nu baru nu anu enggak. Enten simkuring nyiapkeunna mung kitu panginten kesiapan simkuring intina latihan usaha ngadua hasil kumaha engke nu penting urang mere nu terbaik. Mung sakitu persiapan pamilon jang ngasing harapan OSN ekonomi. Mung sakitu di simkuring Leni Rosita balik deui kanu di studio. Pemirsa, mung sakitu anu dipikahatur wilujeng tepang deui sareng simkuring Nanda Aprilianti dina acara wacana. Warta acara ayeuna. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi di gaduh kuis kanggo pemirsa. Kuisna bisa menangkan hadiah puluhan juta. Tah, upami hoyong ngiringan kuis ieu hubungi nomor di